Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika jadinya. Wadzalika jeung ari idoul asatid. Wadzalika jeung ari irdoul asatid. Bita diyatil wajibati eta tetep ku ngalakukeun pirang-pirang kewajiban. Wadzalika jeung ari irdoul asatid neangan ridho guru. Bita diyatil wajibati eta tetep ku ngalaksanakeun pirang-pirang kewajiban. Min hifdid durusi tegesna tina ngajagana pirang-pirang pelajaran. Min hifdid durusi tegesna tina pirang-pirang ngajaga pelajaran. Wal ijtihadi jeung sungguh-sungguh fi thalabil ilmi dina neangan ilmu. Wajtihadi jeung wal ijtihadi jeung sungguh-sungguh fi thalabil ilmi dina neangan ilmu. Wa ihdoril kutubi jeung ngayakeun kitab pirang-pirang kitab. Wa ihdoril kutubi jeung ngayakeun pirang-pirang kitab. Wadafatiri jeung pirang-pirang buku. Dafatir teh daftar. Wadafatiri jeung pirang-pirang buku. Wa jami'i adawati ta'limi jeung sakabeh alat pelajaran. Wa jami'i adawati ta'limi jeung sakabeh alat pelajaran. Wal muhafadzati jeung ngariksa ala salamatihima ala salamatiha kana kasalamatanana eta nu kabeh. Kutub jeung daftar jeung adawatu ta'lim eta. Wal muhafadzati jeung ngajaga ala salamatiha kana kasalamatan atawa kana kaawetan. Kana kaawetan eta kitab, daftar jeung naon adawatu ta'lim. Minat tagoyyuri tina barobah. Jadi salah satu dari beberapa rangkaian ngajaga naon, ngajaga atau irdour ustad dengan ridho guru itu bukan tidak serta-merta ngajaga perasaan guru unggul, tapi ngajaga apapun yang berkaitan dengan proses belajar mengajar. Di sini dicontohkan min hifdzid durus, tina ngajaga pirang-pirang pelajaran. Jadi ngaji teh ulah jiga ulah belang betong enak ngaji belang tilu poe teu ngaji. Ya kudu istiqomah, wastaqim kama umirta. Beristiqomahlah seperti yang diperintahkan. Jadi istiqomah. Si pardut tuh mana? Hah? Udur. Kadek. Coba penyakit kanker loba nama. Kantong kering. Wal istihadi jeung sungguh-sungguh manjadda wajada. Lain manjanda lain. Manjadda wajada. Barang siapa yang sungguh-sungguh pasti dia akan berhasil. Berarti naon? Kan belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu, belajar di waktu dewasa bagai mengukir di atas air. Itu kan ari ngukir di atas batu kan hese. Jadi ketika masih kecil memang belajar sulit. Tapi kalau sudah mengukir di atas batu, kalau sudah jadi akan awet.
Makanya dulu kan ada apa, ada namanya peninggalan zaman megalitikum, itu kan zaman batu, dan sampai sekarang masih ada batu-batu anu ditinggalkan ke Firaun. Jadi piramid, batu-batu yang ditinggalkan oleh siapa? Oleh dinasti Chang. Jadi dinasti Cheng jadi apa? Jadi tembok besar tembok besar Cina. Batu-batu yang ditinggalkan oleh zaman Nabi Ibrahim alaihissalam, bahkan dari zaman Nabi Adam alaihissalam, sekarang masih bertahan, yaitu Ka'bah dan lain sebagainya. Itu merupakan apa? Merupakan bentuk kesungguhan mereka. Beda kalau belajar geus gede, bagi mengukir di atas air gampang tuh. Gampang tuh beur kali nulis cai dina luhureun cai, tapi seketika itu langsung hilang. Jadi ngaranna naon mun ceuk bahasa Jerman naon barhock. Bubar langsung pohok gitu. Jadi Hochzeit. Barhock Hochzeit, molhock bari ngacai gitu. Nah, jadi nanti gitu. Ngerti? Unggut ngerti? Kumaha? Duka. Nah, deuk sepoho gitu. Bubar ngaji. Karena mumpung masih kecil. At-ta'allum inda syikor, nah kan? Belajar di waktu kecil. Maka keluarga itu adalah madrasatul ula. Madrasah yang pertama itu adalah keluarga. Karena disitulah titik di mana letak awal pendidikan kita sebenarnya. Kalau secara harfiah, pendidikan kita kan diawali dari ketika kita mulai menginjak umur akil balik. Tapi sebenarnya pendidikan kita itu dimulai 100 tahun sebelum kita dilahirkan. Loh, kok bisa? Di aki urang dididik ku akina, ubuyutna, jangka wareng, udah gantung siwur, bawa nepi ka sendal jepit, sing sirangan ka dituna. Nah, itu berakibat naon? Berakibat pendidikan itu berdampak baik kepada anak cucu. Seperti doa Nabi siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu bentuk pendidikan awal seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dididik di zaman aki buyut nanyata Ibrahim alaihi salam. Dan deketanana masa-masa pertengahan kapan kita mulai dididik? Ketika 4 bulan dina jero kan kandungan. Makanya ketika 4 bulan diurang sok aya naon? Marhabanan. Maca Quran gitu kan. Ketika kalau itu perempuan maka baca surat Maryam. Kalau itu laki-laki baca surat Luqman, Al-Kahfi dan lain sebagainya. Tapi ulah kahfi wungkul. Ima maca kahfi ngan ingat nanti karena kisah molorna, molor ya ayu. Maca surat Al-Kahfi, maca naon Al-Kahfi jeung naon anak urang kade. Tapaulna karena kawalianana. Tawasalna bi ta'alumin, tawasalna bi limin antar zukonal wa siawang tarzukonal mana buksal minan tamliho martunus nainus dunumanus saripus pelajar dus kitmir. Itu adalah wasilah urang kasaha eta ngaran saha eta apal da muksal minan tam mun urang beres ngaji muksal minan tamliho martunus nainus dunumanus itu nama-nama ashabul kahfi. Muksal minan tamliho martunus nainus dunumanus Palestap Yunus nu kadalapan kitmir anjingna gitu. Ya orang tawasul lain tawasul karena keanjinganana lain. Tapi tawasul karena kesetiaan nana. Yang 7 orang ashabul kahfi kita tawasul karena nana. Tawasul karena keistiqomahan dalam menjaga kebenaran sampai dia mengasingkan diri daripada ikut dalam berbuat kedoliman. Tawasul kadinya. Naon istiqomah di ngaji. Isotik, dia kemana saji? Uih, dia bisul dina curugna. Lah, karena bisul dina curug yang balik. Kemana teh ada ajis? Uih, mana mutil? Itu bukan imah teh kalau mejewe di imah teh. Terus sare. Itu nawarna. Henteu. Eta mah berarti tafaul ka ashabul kafina, tafaul molorna eta. Lain tafaul istiqomah naonna? Istiqomah mempertahankan kebenaran. Jadi harus sungguh-sungguh. Fitolabil ilmi tidak dengan ilmu minimal we rajin ngaji. Nah, itu rajin ngapal geunana ge gitu kan. Rajin ngaji. Karena apa? Karena kewajiban umat manusia Islam itu bukan bisa tapi ngaji. Masalah bisa jeung teu itu bukan domain kita, itu domain Allah Subhanahu wa taala. Itu domain Allah. Wal muhafadzah wa tidoril kubi wa dafatir wa jami' ada wa ta'lim, dan menjaga merawat
naon alat-alat naon alat-alat pembelajaran seperti buku, dafatir, pirang-pirang daftar teh bahasa Arab berarti kan, dafatir. Ini daftarun. Nanti buku. Kayak kutub ku jamak tina lapat kitabun. Jadi kitab teh sok aya bahasa kieu gini. Mana teh sopan kana kitab, eta mana ieu lagi kitab yang buku. Kitab teh buku. Buku bahasa Arab naon? Kitabun buku gitu kan, gitu di bahasa Arab teh. Kadang-kadang orang masuk salah kaprah. Mana para duit buku kita tunda dihandap, da lain kitab yang buku cenah. Mereka kana keep, ada kitab teh buku gitu. Cerona ilmu. Kalau daftar itu buku yang sudah tersusun ilmu. Jadi kalau kitab itu masih umum, buku kosong, kitab ngaranna. Buku nu geus isi kitab ngaranna, tapi lebih terperinci geus aya naon seperti iya kan sudah terjadi geus aya pasal, geus aya rangkuman dan lain sebagainya, itu ngaranna daftar. Atau bisa disebutnya daftar teh bisa karena buku pencret gini aya. Apa buku pencret? Buku diare. Wa jami adat ta'lim jeung sakabeh peralatan belajar, pena, pulpen gitu kan. Itu kudu dijaga kurang. Ulah poe ayeuna pulpen sapoe teh beak 5 pulpen. Orang teh dipake naon? Anu surat. Nulis jeung saha? Kabogoh saha? Kabogoh batur. Omong tuh. Wal muhafadzatu ala salamatiha min taghayyir. Wa nadhafatiha jeung kabersihanana eta adawat atawa kulun kabeh. Tulikeun. Min taghayyuri tina berubah, jadi jaga jadi perubahan iklim. Makana zaman baheula mah santri teh kitab teh sok dibungkus ku naon? Ku kertas semen. Ku sak semen gitu. Itu awet. Itu lausana jadi keum ge baseuh eta. Ya moal soe eta mah kertas semen. Ayeuna mah kertas semen make naon jika lain kertas jiga baheula mah kan. Jadi mun baheula keur pesantren kalau ada bungkus sak semen itu sok dipuluh, dikumbang. Dikumbangnya kan terontok, da sabab duka terbuatin naon gitu kertas semen. Kan aya 3 lapisnya, lapisan anu bersih tengah, anu bersih. Nah, itu dikumbah, nanti dipoe dipakai bungkus kitab. Wah, eta mah nepi ka belut-buluan kuda jang-jangan ge moal rusak eta. Awet eta. Itu kan di mana eta turun temurun. Pangna kitu urang teh apal ilah salami mitina gitu. Cuman ya itu terbukti, survei membuktikan gitu kan secara klinis bahwa bungkus semen itu bisa pakai pengawet. Nah, jika iya lumayan lah dibungkus nu kieu ku Teh Nurul jika kue tar tuh. Lumayan tapi kan dibungkus itu. Supaya apa? Supaya menjaga hibdun min salamati hi adawati ta'ali. Wadado patiha jeung kebersihan eta ada watu ta'lim. Anil ausakhi tina pirang-pirang kotoran. Anil ausakhi tina pirang-pirang kotoran dijaga ulah ngebul komo nepi ka aya naon da ngajina bari tawasul ka saha tadi sabul kahfi bari molor. Kamu teu katempo mah awewe no harudang teh we. Ini sarare awewe teu katempo. Halo. Ayo wah. Oh ya. Itu kan sarare. Jadi non dijaga tina pirang-pirang kotoran. Pas udang-udang pokoknya hanya satu kalimat yang bisa membangunkan seorang santri, itu kalimat wallahu a'lam. Wah, pokoknya mun sare kumaha we ge wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. Cengar santri mah geus kadang wallahu a'lam. Pokoknya kalimat yang paling mujarab diceulik santri mah kalimat wallahu a'lam. Beres. Komo robin pak nama walah geus cenghar di juri kita geus heueuh we. Namun geus ngadeng wallahu a'lam. Pas udang dina kitab teh geus aya we Pulau Kalimantan, Pulau Sulawesi dina kitab. Aya dina kitab naon? Dina kitab kan sok aya tapak-tapak pulau-pulau gitu. Ade tadi jaga jangan seperti itu. Kitab jin bantal. Bantal didiukan. Wal muadzabati jeung
merhatikeun alal huduri karena kehadiran. Alal huduri karena kehadiran yaumian dina saban-saban poe. Alal huduri karena kehadiran yaumian dina pirang-pirang poe, dina saban-saban poe ilal madrasati ka kelas, ka madrasah. Ilal madrasati ka madrasah. Seperti kan al-i'lan ila jami'it tullab wa tulibah alaikumul hudul fil fusulil muayyanah lidirosati ulumil muayyana sadaya santri wa santriyat supaya disegerakan masuk ke kelasnya masing-masing untuk mengkaji kitabnya masing-masing maka belajar merangkat gitu ya, supaya menjaga konsisten kita belajar ke kelas. Nah, karena ya jadwal ya orang mah kan geus dibantu ku jadwal salat. Karena lamun geus beres salat ulah ngadon ka kobong molor heula. Oke ngadaguan geus guru geus asup tarek asup nah itu awas. Ada yang mengatakan dina talim kan dikatakan gitu. Kalau guru masuk duluan pintu rahmat geus ditutup gitu. Ya, ulah sampai orang ngaji teh kapilaan ku guru ka kelas. Geus teu ajangan rahmat. Cuk malaikat teh naon geus ditutupan ku aing. Anteu ketemu aya pantona. Qabla mi'adi ta'limi samemeh dina samemeh waktuna belajar. Jadi cicing di kelas samemeh waktu belajar imang ngadogon la ilaha illallah kare. Akhlak wewe ta biasa nama tah. Da deukeut madrasah teh oh geus aya cenah. Rek berlenyang madrasah. Wa antakuma jeung yen ngadeg anjeun anta tegesna anjeun. Wa antakuma jeung yen kudu ngadeg anjeun anta tegesna anjeun au ahadu zumalaika atawa salah sahiji babaturan anjeun au ahadu zumalaika atawa salah satu babaturan anjeun makomaman dina tempatna jalma atau dina tempatna jalma makomaman dina tempatna jalma goba anu eueuh siman minal asatidati ti sawareh pirang-pirang guru. Ti sawareh pirang-pirang guru. Idza kana di mana-mana bukti naon dalika eta naon dalika eta jadi gaganti. Eta jadi gaganti fil imkani dina tempat ini bentuk etika urang lan nepi ka si kelas teh kosong lamun misalnya babaturan seperti halnya salat berjamaah kalau ketika ada di depan kosong maka kita mengisi sop yang di depan begitu pun ngaji kan kurang mah komo naon ngaji teh sok aya pojok-pojok tuang-tuang dengan anu poek gampang molor. Ya kudu nangan pangharep-harep gitu dengan kudu pada gede-gede jeung guru. Bahkan proses belajar mengajar itu yang paling baik adalah ketika ada celah, tidak ada celah antara guru dan murid dalam saling menatap saling bisa menatap. Karena dina tukang geus diwancan ketika melihat wajah guru itu memberikan barokah gitu. Memberikan barokah. Li alla ya taat tolak supaya henteu kosong naon ad-darsu pelajaran. Li alla ya taat tolak supaya henteu kosong naon ad-darsu pelajaran. Watahsula jeung yen hasil jeung watahsula jeung henteu hasil naon al-fawdo kariwuhan naon al-fawdo kariwuhan
fil qismi dina kelas, fil qismi dina kelas, watibaan jeung pasti, jeung pasti inna ustadaka sanyana guru anjeun, sanyana guru anjeun yafrohu eta bungah ustad jiddan kacida. Inna ustadaka sanyana guru anjeun yafrohu eta bungah ustad jiddan kacida. Jadi logat aya nama jiddan BGT. Jadi bungah banget. Bimuhafadotika ku sabab ngajaga na anjeun ala nidomi karena pelajaran, karena peraturan. Bimuhafadotika karena ku sabab ngajaga na anjeun ala nidomi karena peraturan. Kenapa harus adanya peraturan? Sabab naon? Sabab ada kaidah mengatakan al haqqu bila nidom yuglabu bil batil ma'an nidom. Kebenaran yang tidak terorganisasi, yang tidak teratur itu akan gampang terkalahkan oleh naon? Oleh keburukan yang teratur. Ulah eleh ku begal. Begal itu terstruktur, aya ketuana, aya bendaharana, aya bagian eksekutorna, aya bagian yeuna, aya bagian tim pengintai dan lain sebagainya, ada pengumpul dana dan lain sebagainya, ada humasna, ada sekretaris, tukang nyatat sabaraha menang motorna ieu. Ieu bagian logistikna. Lamun lapar ieu bagian tim doana. Aya begal tim ngadoana, gabah aya teu ngadoana. Aya ngadu. Jadi ngebegal itu tidak bekerja sendiri, mereka tim. Maka tim itulah, maka apa? Maka ketika wajar ketika orang berhasil ngarampok sebab dalam ngarampok teh ujug-ujug ngarampok. Kenapa? Mereka make organisasi. Jadi ada tim pengintai. Intai heula belah ditu belah dieu. Nah, bagaimana ininya? Nah, ini ada tim ini apa? Tim IT-nya, dia mematikan CCTV dan lain sebagainya atau mematikan listrik dan lain sebagainya. Ini tim mobilisasinya, dia bagian supirnya, ini drivernya dan lain sebagainya. Akhirnya karena bantuan tim mereka, al-haqqu bila nidom yuglabu bil batil manidom. Sampai kepolisian pun dikelabui, masyarakat dikelabui. Kenapa? Karena masyarakat tidak berorganisasi, sedangkan maling berorganisasi. Jadi naon, saling membutuhkan satu sama lain, itulah berorganisasi. Maka harus ingat kita itu adalah human zone politikon. Naon cenah? Human zone politikon artinya manusia yang tidak bisa hidup sendiri, manusia sosial. Teu bisa, jalma beunghar teu bisa lamun eueuh jalma miskin sanu gaweana. Jalma miskin teu bisa lamun eueuh jalma beunghar sanu mere duitna. Kan gitu, saling membutuhkan simbiosis mutualisme, saling membutuhkan satu sama lain, bukan simbiosis parasitisme, saling merugikan satu sama lain. Nah, jangan hirup juga sengket, apal sengket. Kutil, daging jadi. Nah, itu kan aya mah aya nganu ngarungna kalanya leuweun nu aya gitu. Maka hiduplah seperti naon? Seperti parasit yang bermanfaat. Simbiosis mutualisme. Wa min adabi wallahu a'lam.